Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wargi YouTube dina channel Edmang Dina Marah. Wargi sadayana daramang danget ya. Mugi bae sararehatnya wargi, sehat jasmanina, sehat rohanina. Digambilkeun rezekina oge ditebikeun balaina. Aya dina lindungan atanapi panang tayungan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Eta pisan dipihara musim kuring siang kalayan wengi. Wargi anu nuju ngantos dongeng Sunda dina judul si kulup warginya dinten ieu nyata bagian anu ka-50 hiji. Dina bagian anu ka-50 urang nyarioskeun harita si kulup saatosna ngobrol sareng sirobala nya margi di mana harita baondok harita ngajoprak ruaskeun ku ayana ningali maung teh aya ku si kulup katingalina sirobala we. Tarita satosna kitu sirobala ngantunkeun eta patempatan. Kumaha jeung carita wargi mangga jeung ngadangkeun etang-etang landung pang beberahmana. Sakedapan mah harita si kulup ngahuleng bae. Manehna neuteup kana jalan urutna ngaliwat robala. Les robala teu katempo deui ku si kulup. Gaur kading ieu sora maung. Burding bulu punduk si kulup teh arudang kabeh sanajan geus nyaho. Tetep we sieun mah aya manehna. Tapi teu lila kituna kaburu sadar kana kaayaan malajung nangtung lalaunan terus ngadeuketan ka bah ondok anu masih keneh ngagibrig ka simang. Sanggeus aya deket bah ondok pok si kulup nanya, Mang geura hudang geus aman ieu kunaon ge kituan wae tah? Nyeri beuteung atawa lieur mamang teh? Ulah kitu atuh Mang, ngewa lah. Kaos lain kolot wae mamang mah. Ceuk si kulup bari gek diuk gigireun bah ondok. Nyebutna teh mamang si kulup mah da pugucan nyahoeun ka bah ondok teh. Ari bah ondok barang adenge aya nu nitah hudang teh jung nyengkatkeun sirahna lalaunan. Terus ngareret ka si kulup. Sanggeus direuteup sakedeung terus bah ondok luak liuk nempoan ka sakurlingeun eta tempat. Jadi maksudna mah hayang nempo kana maung. Tapi teh geus teu aya maung teh. Anu aya teh ngan si kulup pungkul harita wargi anu ngajentul gigireunana. Atuh bok bah ondok nanya ka si kulup, "Jang, kemana risa kadang maung eta? Lagi dingkau ujang ngateunan naon? Aduh, abah aman ya sagep eta. Asa dikarakeb ku maung, aduh, untuna mani range teh. Ih, manda kasih mah eta." Kitu cenah ceuk bah ondok harita bari ngusapan pundukna. Malah terus kana beheungna jigana teh karasa keneh sing sereset bakat ku sieun. Tapi barang dirampa teh wargi tetela punduk jeung beheungna jejeg keneh. Ari si kulup cakakak seuri pok ngajawab. Nah hari mamang, da eueuh maung di dieu mamang. Kunaon mamang teh ngalinur atawa ngimpi ieu teh? Cik istighfar atuh mang. Ari si ujang abah mah teu ngalinur kasep teh. Tapi nyata-nyata papanggih jeung maung tadi teh lah. Malah mah hampir ngerekeb dah ka abah. Alah, nganuntunge kaburu datang ujang. Aduh, atur nuhun kasep ujang. Cacak lamun taya ujang mah. Tang tu abah teh dikarekeb ku eta maung. Dikumahakeun tak ku ujang bieu teh. Dititah ini teh ku uing mah. Malah ayeuna ge geus jauh pisan jiga nama. Geus lah ulang nguruskeun bae maung lah. Da geus teu aya di dieu maungna ge. Jeung di mamang teh geus salamet deui, jadi henteu kudu dipikiran deui. Ari mamang teh saha jenengan, naon margina aya di dieu dina kaayaan sakieu waritna. Ceuk si kulup harita bari neuteup ka bah ondok. Nya syukur atuh jang, keun ulah nyeuneh, keun ulah nyaritakeun deui maungnya. Engke jeung sieun di abah gede. Kieu gerajangnya. Ngaran abah teh lain mamang, tapi bah ondok asal ti lembur Cicaparnya. Jadi maksud deh rek ka Cikarancang. Ari pangna aya di dieu abah teh kaburitan ieu teh. Sabab abah teh tas lumampah anu kasida jauhna. Katurug-turug can apal ka daerah ieu teh.
Tayena Abah rek ngalik nanya ka Ujang. Saha ngaran Ujang teh rek mana, tas di mana, naon nu disejak. Jeung di naha geuning Ujang mah henteu sieun ku maung. Na Ujang teh turunan maung kitu. Gagabah nyarita teh. Uing lain turunan maung bah atuh. Tapi bisana bian teh bisana teu sieun kumaha. Nya biasana kuring mah teu sieun ku maung. Lantaran uing mah geus wawuh jeung ratuna. Jadi lamun ayeuna naon teh tinggal ngabejakeun ka manehna atawa ka ratuna. Nu matak teu daekeun ngaganggu ka uing mah. Kitu tah tina perkara maung. Ayeuna tina perkara pertanyaan Abah nya. Wayahna mah ka dijawab ku uing da bongan nanyana teu jeung atuburan. Mending ngaburu dulu loba pisan. Apan mata kalieur ka uingna kita teh bah. Ayeuna mah jawab heula pertanyaan uing. Ari Abah teh boga niat rek ka Cikarancang. Tapi Abah can apal ka daerah ieu. Nah harek nepungan saha ka Cikarancang teh bah. Cik bejakeun ka uing. Susuganana uing bisa nulungan ka Abah. Cik si Kulup bari neuteub harita ka Abah Ondok. Manehna maricik. Ari ka batur getol tatanya ari manehna rek ngajawab pertanyaan batur hararese. Tapi untung unggal nu ditanyakeun sok sabar. Unggal nu ditanya sok sabar. Ka asup Robala jeung Bah Ondok. Sanajan rada keheul ge kapaksa bae Bah Ondok nganehan maneh pok ngajawab sajujurna. Jang, kulantaran Ujang geus nulungan ka Abah tina bahaya dirontok maung teh nya. Sanajan keheul ge kapaksa Abah teh nurut ka Ujang. Sebab sabenerna mah licik Ujang mah. Tapi teu naon Abah ridho lah. Maksud Abah teh sabenerna mah kieu. Ka Cikarancang teh nyata sejak neangan pagawean lantaran Abah teh geus kolot gitu. Maksud teh sejak neangan pagawe lah gitu. Sabab Abah geus kolot. Ari barang jeung urusan maka cidalobana eta teh. Di pigawe ku sorangan mah teu katadah geuningan eta teh. Sedeng ari ka Cikarancang Abah teh henteu boga kawabuhan sebab lemburna ge can nyaho-nyaho acan. Jadi rek ngatoge ka sakapanggihna suganan aya milik kitu tajang sabenerna mah. Keur neangan pagawe Abah teh. Ari pagaweanana kana naon wae eta teh bah. Kumaha lamun uing we atuh lah. Da uing ge keur neangan pagawean ieu teh bah ieu. Kitu cenah ceuk si Kulup harita. Ujug-ujug jol katarik wae manehna mah naon jadi teu loba kapanasaran hayang nyobaan resiko kahirupan. Rupa-rupa kahirupan. Ari Bah Ondok harita barang ngadenge pertanyaan si Kulup kitu wargi. Mani ngaranjug tapi lain kaget atau ruas ima tina awahingku bunga teh. Sebab memang eta anu keur diteanganana. Ngan Bah Ondok teu buru-buru nyanggupan api-api teu butuh wae. Sabab nempok kana kawani si Kulup. Pok Bah Ondok harita nyarita. Heula sing sabar Jang, sing sabar. Nya, sebab Abah mah asa teu tega lamun nempo Ujang jadi pagawe Abah tah. Lantaran nu diteangan ku Abah mah teh anu daek digawe berat Jang. Anu daek diutuh eta, anu daek diparentah. Sabab pagaweanna ge loba pisan ieu teh. Sedengkeun Ujang katempona ku Abah lain ahli gawe atawa tara biasa gawe. Awak lintuh beungeut bersih jiga lain anak jalma jore-jore. Sakurang-kurangna ge putra lurah Ujang mah. Kitu tah ceuk pamanggih Abah mah. Jadi rada era Abah mah lamun ngagawekeun Ujang teh. Jabati kitu apaan Ujang ngabudak gagah nu bisa ngelehkeun maung. Pidaku daek diparentah ku Abah. Kitu cenah ceuk Bah Ondok bari neuteub ka si Kulup. Nyaritana jiga nu heueuh bae teu jiga-jiga jijieunnan. Ari si Kulup wargi kalakan nyerenge harita teh. Dibere katerangan kitu teh. Atena rada oge bunga asa kapuji. Nuhun Bah, nuhun lah kana perhatosanana ti Abah. Tapi kieu geuranya Bah. Ayeuna mah kapaksa pertanyaan Abah teh rek dijawab ku uingnya supaya Abah jadi ngarti
ngaran uing teh cek anu nyarebut mah kulup, malah indung bapak uing ge sok kitu nyarebutna teh. Ari asal kuring nyaeta ti lembur Cianjuang. Nu dimaksud teh rek neangan guru sakalian bari neangan pagawean, sabab di lembur mah teu aya pakulian. Nu matak lamun nya abah butuh ku pagawe, matak naon uing pake atuh. Jadi ulah salempang kana perkara gawe mah. Naon wae getang tu dipigawe ku uing, kitu tak bah. Cik si kulup harita bangun anu yakin pisan. Manina keukeuh hayang nyobaan digawe di Bahondok. Ari nu jadi tujuanna utamana nyaeta hayang boga pengalaman, hayang ngajaran kumaha pait peurna jadi pagawe batur. Atuh Bahondok oge kacida ngarasa bungahna ari ngadenge kitu mah. Tapi tetep we ari ka si kulup mah teu ditembongkeun ka bungahna teh malapok harita nyarita deui. Nyari kitu carana mah kaharti atuh. Tapi ari pikeun abah mah tetep we teu tega lah ngagawekeun ujang teh. Sabab pagaweanna kacida buratna ngalamun ujang keukeuh hayang ngilu jeung abah nyata aya halanganana. Abah bungahe nu aya. Tapi ku abah mah digawekeun. Ujang ngarek dia ku anak we lah. Sabab jasa ujang kacida gedena eta ka abah. Da cacak lamun teu katulungan ku ujang wah buat teuing abah tinggal ngaran. Sabab beak diroweg ku mau. Tak kulantaran kitu nya ogae lah abah ngajak ka ujang. Tapi tujuanana ulah hayang digawe. Tujukeun lah rek mi bapa le ka abah. Kitu teh jeung kulup kumaha kaharti tah ku ujang. Kitu cek Bahondok harita mani marah mai. Kacape jeung kareuwas males bae ngiles sabada harita. Kalindih ku rasa bunga dumeh pamaksudanana hampir hasil. Nya teu naon kitu ge abah. Pokona mah uing mah bisa ngilu oge ka abah nya. Ari geus di ditu mah nya kumaha hangkewe atuh. Sabab sanajan lain pagawe ge ari digawe mah tetep kudu. Contona hiji anak kakolotna sok najan lain pagawena oge tetep we kudu mantuan barang gawe. Malah mah kudu leuwih rajin. Sabab migawe barang sorangan sanes kitu teh abah. Bener jang bener aduh nya kitu pisan eta teh. Teh lah ujang budak calakan ieu teh nya. Tah ayeuna rek kumaha atuh lamun geus kieu? Nya ayeuna mah kieu bah. Uing teh ayeuna rek ngajugjug ka Cimacan. Ari maksudna marek nepungan heula ka aki uing kitu tah. Pikeun ngentap piduana we sangkan hasil nu dimaksud. Sajabat ti kitu pun aki teh kaasup jalma anu hirup pas-pasan. Usahana lagi ngan ukur ngandalkeun tina hasil anyam-anyaman ki. Anu hasilna eta si aki teh teu sabaraha. Ukur cukup we keur hirup duaan jeung si Nini tah. Kitu tah kulantaranna uing teh di PHP-an ku emak tah supaya mikeun duit saeutik tah keur nambah-nambah resiko dapur si Nini. Atuh sajabana ti kitu tah kulantaran ayeuna teh geus beurit pisan katurug-turug lembur si Karancang teh jauh keneh. Ayeuna mah urang ka imah aki we lah. Didinya urang sakalian ngadon monok nya. Tah isukan kakana urang mangkat ka lembur abah. Tah sakitu we lah rencana uing teh. Kumaha tah satuju abah? Kitu cek si kulup bari neuteup ka Bahondok. Atuh teu kira-kira Bahondok teh bungaheunana. Gancang harita ngajawab mani marah mai. Atuh puguh we satuju mah jang lah. Malah lamun kitu carana mah nya keun ku abah urang temahan duit keur aki teh nya. Ulah salempang ujang sabab abah boga duit anu kacilauban ieu teh. Tapi kemana jalanna ka lembur aki ujang teh jauh keneh henteu. Puguh he jauh mah bah, malah moal burung capek geura. Tapi da mapa jalan gede moal karasa teuing sangsarana. Jeung deui uing geus nyaho jalan motong. Jadi moal jauh teuing bah lah. Yu atuh bah, urang ngeureuy mun can poek pisan. Ceuk si kulup bari jung manehna nangtung, gancang harita Bahondok oge nangtung. Terus meresan papakeanana. Sanggis tarap tipok Bahondok nyarita. Nya hayu tujang. Sakujang teh heula ngarah teu nolog lah.
sabab abah macannya hojalana ieu teh. Cik bah ondok bari ngareret ka si Kulup. Nya hayu bah, keun uing anu ti heula lah. Ngan wayahna we katukangan bahnya da bungan abah can apal kana jalan. Kenai jang kenai lah. Ridho abah maka tukangan oge. Atuh geus kitu mah beral duanana harita arindit deui wargi. Laleumpangna harita rada rusuh lantaran harita teh geus burit pisan kaayaana. Sedengkeun anu dijugjug teh jauh kene pisan. Si Kulup anu leumpang ti heula maninggal gedig, bah ondok anu nuturkeun rada ripuheun. Sebab leumpang si Kulup hampir teu kasusul. Atuh mani tuturubun bah ondok teh ngan sirikna teu lumpat bae. Wargi sadayana dina YouTube, dina channel Letmang Dina Maranu jeung ngadangkeun dongeng. Saha bae di mana bae alamatnya wargi, bae istri pameget nu anu sepuhna. Abdi jeung ngadangkeun kasadayana nya ieu carita Sunda kana bineng Sunda etang-etang landung pang beberah mana. Oge ulah hilap ka wargi subscribe-na atuh bunyi lonceng sareng di share-na nya wargi. Ulah hilap pang mencetkeun. Atur nuhun wargi sadayana sateacana. Bangga wargi atuh urang lajingkeun we ieu dongeng Sunda dina judul Si Kulup bagian anu ka-51 wilujeng ngadaungkeun eduikeun karengsana. Sanajan duanana harita ngarasa capek, tapi teu dirasa sabab galindihku rasa bungah teh. Bah ondok bungah dume pamaksudanana hasil, sedengkeun si Kulup sarua ngarasa bungah deui. Ari sabab geus bisa tepung jeung robala sarta meunang katerangan anu kacida gede hartina pikeun si Kulup mah. Sabab manehna bisa nimbang-nimbang kumaha carana nulungan jadi bapana. Atuh bari leumpang teh si Kulup teu oleh mikir dina hatena. Sakabe katerangan ti robala dipikir dibulak-balik asak pisan. Malapok si Kulup ngomong sajeroning hatena. Bagja aing teh jika nama bakal hasil nulungan bapak teh. Lantaran namun geus 7 tahun punjul 7 bulan bapak teh can balik wae ka nagara Maung tangtu ku Prabu Malodra teh moal disusul deui. Ieu teh hiji kauntungan pikeun aing. Jadi hiji-hijina musuh aing teh ngan si buaya putih hungkul. Tangtu moal berat teuing sabab bisa diadukeun jeung Prabu Malodra. Bener-bener di mana aing geus boga pangarti Prabu Malodra rek dibejaan yen bapak aing teh keur dipanjara ku siluman buaya putih. Da ku jalan kitu tangtu Prabu Malodra teh bakal ngajorag kana sarasagara. Nu saterusna bakal tarung jeung buaya putih. Tadina eta kasempetan bapak aing rek dibebaskeun tina panjara. Tapi aing kudu bisa neangan ilmu dina jero 5 bulan ieu. Kumangke we lah. Pokona mah pijalaneun mah geus manggih. Ceuk si Kulup dina jero hatena. Kabingung geus mimiti rada ngurangan harita. Atuh manehna ngan tinggal neangan guru anu sakira bisa ngelehkeun pangawasa siluman buaya putih. Wargi kaayaan harita beuki peuting ngan untung teu poek teuing sabab gacaangan ku cahaya bentang nu baranang di langit katurug-turug langit kacida lenglangna kaya pisan aling-aling. Bah ondok jeung si Kulup laleumpangna beuki jauh bae malah geus leuwih ti setengahna moal dige bakal cunduk ka lembur Aki Somat. Jauh hamo burung cunduk anggang hamo burung datang. Kirawanci liwat insa harita si Kulup jeung Bah Ondok tegeus tarpi ka pakarangan imah Aki Somat. Datang-datang pok si Kulup uluk salam. Punten Aki teh karulam ta acan. Ceuk si Kulup bari ngusap kesang dina tarangna. Teh kungsi liat ti jero imah aya nu nembalan kabeneran Aki Somat pisan. Can sare Aki majang. Soge ungah ada pantonan teu ditulakan yeuh. Malagi teh keur geus lila yeuh ngadagoan kaidah. Jawab Aki Somat di jero imah jigana teh geus nyahueun ka si Kulup. Atuh geus kitu mah gancang si Kulup nyurungkeun panto, berai panto muka, ret ka Bah Ondok, pok si Kulup nyarita. Tah ieu bumi pun Aki teh Bah. Sok kalebet Bah ulah asa-asa da
Entah aya pikaisineun di dieu mah. Ceuk si Kulup harita nyaritana sopan ari Aki Somad mah. Di imah Aki Somad mah atuh pok bah ondok oge ngajawab, nya mangga jang mangga sok atuh ujang diheula. Mangga bah mangga hayu atuh. Jawab si Kulup bari kalacat unggah terus dituturkeun ku bah ondok. Nya sanggeus araya di imah gek dariuk dina samak anu geus disadiakeun. Aki Somad bangun kaget si Kulup mawa kolot teh. Disangkana ku Aki Somad mah urang Cihanjuang, atuh pok Aki Somad nanya ka si Kulup. Eueuh geuning duaan ujang teh. Saha ieu teh? Nati Cihanjuang kene atawa ti mana ieu? Ceuk Aki Somad bari nunjuk ka Bah Ondok. Ari Bah Ondok hideung salongkrong munjungan ka Aki Somad pok nyarita. Sumuhun abdi teh pun ondok Aki ieu teh. Sumangga abdi nepangkeun. Oh, jang ondok ieu teh. Kumaha di Cihanjuang dara mangjang? Manilawas teu patepang. Ceuk Aki Somad bari neuteup ka Bah Ondok. Atuh bugu Bah Ondok teh rada bingungeun. Sabab manehna mah lain urang Cihanjuang, nganuntung si Kulup perikat mangjawabkeun. Salaresna mah kieu eta teh Aki tah. Ieu teh sepuh abdi jenenganna teh Bah Ondok. Anjeunna patepang sareng abdi di Cukang Pasir. Tak kumargi anjeunna teh nuju aya di setengahing perjalanan tah sareng teu kagungan kekenalan. Nya ku abdi teh dibantu neh heula ka dieu. Dupi maksana mah sejang ngiring mondok di dieu. Manawi Aki ngawidian hawatos ki anjeunna teh teu saurna mah ti lembur Cicapar cenah anjeunna teh. Da kitu saresna mah ki ceuk si Kulup bari neuteup ka Aki Somad. Oh, kitu nya. Ari pananya Aki mah urang Cihanjuang. Sabab bareng jeung ujang nya taya halanganana lah. Ari kersaeun bangagoler dina Pulau Paluku. Tapi kumaha mimitina pangna bisa tepung jeung Bah Ondok teh. Cik sakaliane caritakeun ka Aki. Wayahna we da ku Aki dititah cacarita teh. Sok sanajan ujang capek keneh. Keun hitung-hitung ngareuhkan ka capek lah. Kitu ceuk Aki Somad bari ngareret ka si Kulup. Mangga urang dongengkeun ki. Kieu gara kawitna mah nanging urang jojoanu parentingna we ke ieu mah. Ceuk si Kulup harita bari paralak nyaritakeun pangalamanana. Anu aya patula patalina jeung robala henteu dicaritakeun. Nu diterangkeun teh ngan tina perkara maung jeung Bah Ondok bae. Tapi ari obrolan jeung Bah Ondok mah kabeh ge dicaritakeun. Nya sanggeus beres pok si Kulup mungkas caritaanana. Tah sakitu Aki ngawitanana teh itu. Pamugue Aki janten uninga. Geuning teu pira mimiti namanya. Tapi nya syukure atuh ari ujang boga pikiran kitu mah. Ku Aki ge moal burung di jurungan. Ngan omat sing inget kana papatah Aki nya. Sing inget dia. Di mana ujang geus aya di pangumbaraan, ulah poho kan jadi indung. Lamun ayana naon sambat bae indung jeung bapa ujang. Sabab ceuk paribasa ge apan indung teh tunggulna rahayu ari bapa tangkalna darajat. Ku kituna moal susah-susah teuing lamun hiji anak hormat tur tilawat kanu jadi kolotna. Atuh saterusna Aki terek nanya deui ka hidep. Ari pamaksudan hidep kanu jadi indung geus dilaksanakeun atawa acan. Ceuk Aki Somad bari toleh neuteub. Parantos ki teteh laras kasauran Aki teh. Sakedik ge aya lepatna pun biang duwikeun ka nangis ngaguguh bakat ku kagagas. Syukuran Aki syukur. Paek rawatan ku ujang ari geus kapimilik mah. Sabab eta teh pibakaleun hirup ujang nu kasidak gede hargana. Ari ujang rek ngalalana ku indung di ilinan atawa henteu di kantenan ki anjeunna teh ngawidian ka abdi malih mata oleh-oleh ngaduakeun ka abdi. Anjeunna teh bungah we nu aya ari ngadangu abdi bade nyiar ilmu mah Aki. Tah margi nyaeta pisan anu dipikap alai ku pun biang. Saurna ge peupeuriheun emak teh bisa ngawara atuh ngajurungan ka anak anu boga niat hade. Tah kitu saurna teh Aki. Ceuk si Kulup bangun anu ngarasa reueus pisan.
Agi somat mani unggut-unggutan tina bakating satuju. Samalah harita teh pok agi somat nyarita deui. Nya syukur atuh Kasep, syukur pisan. Mudah-mudahan pamaksudan hidup teh bisa kahontal ari dijurung kudu jadi indung mah. Atuh ayeuna nya kabeneran tah, kabeneran pisan hidup bisa tepung jeung Bahondok. Mudah-mudahan bakal nambahan pangaweruh pikeun ujang nya. Sebab bisa benerna maki teh teu bisa ngawirid ilmu nu dipihar ku ujang. Da eta mah hese diwiridkeunana kudu ku jalan tatapa atawa tafakur sorangan. Tapi sok sanajan kitu nya aki moal petot-petot nya ngaduakeun. Sangkan ujang pinanggih jeung hiji guru anu sakira bakal mampu merek pangajaran ka ujang. Da sakitu we amanati aki maka Kasep. Atur nuhun Ki, mudah-mudahan we abdi bakal papendak sareng hiji guru. Nanging sok sanaos kitu ge tetep abdi mah ngangken guru ka aki. Margi aki ge sami kagungan ilmu nu dipilari ku abdi. Sarta ayeuna parantos kapimilih ku abdi. Sakali diatur nuhun Ki, nanging abdi teh hoyong yakin pisan naha abdi teh kawidian ku aki kanggo ngiring ka Bahondok. Cik si kulup jiga anu can yakin. Ari ujang jeung wae anaking da taya halanganana. Samalah aki ngarasa bungahnya sabab ku ayana ujang ngilu ka Bahondok teh engke bakal pinanggih jeung kabagjaan sarta ujang bakal manggih hiji ilmu nu teu bisa dibayangkeun ti samemehna. Ngan aki ge teu nyaho duka ilmu naon nu bakal kapimilih ku ujang teh. Nganu teh tela bakal gede gunana pikeun ngahontal cita-cita ujang. Tah sakitu anaking. Jawab aki somat dandes pisan atuh si kulup mani bungaheun. Aduh, hatur nuhun aki, nuhun pisan ya. Mudah-mudahan we cariusan aki teh bakal karandapan ku abdi. Tada teuing bagjana diri abdi, saupami abdi parantos tiasa ngamilik eta ilmu. Abdi teh hoyong engal-engal ngahontal cita-cita Ki. Geus teu sabar abdi teh Ki. Ulah kitu yang alah. Sing sabar, hidup masih sabarnya. Ulah hayang buru-buru ari sagala rupa teh. Sabab lamun datang na gancang, sok gancang diinditna kitu tau ujangnya. Ta nu matak sing sabar we lanan. Pokona mah asal cita-cita ujang bisa kahontal. Anu gurung gusuh. Sebab ari rusuh teh pagawean setan eta teh. Ayeuna mah opek wae geura ngareureuykeun ka cape. Aki rek nanya heula ieu ka Bahondok ieu. Cuk aki somat bari ret ka Bahondok pok nyarita deui. Jang ondok, aki derek tumanya ka ujang. Nah bener-bener rek ngaku anak ka incu aki. Jeung di moal kaduhung lamun diiluan ku incu aki. Cik aki ngentak katerangan nu yakin ya. Sabab aki teh ngarasa melang bisi incu aki ngaripuhkeun ka jang ondok. Sabab bangor ieu incu aki mah. Aina make bisa ngomong lemes da biasa nama kasar bae eta teh. Kitu ceuk aki somat harita jiga anu hayang yakin kana pamadegan Bahondok. Sedengkeun Bahondok anu ditanyana harita teh bangun kaleket dek ngajawab teh. Malah cekleuk Bahondok teh neureuy heula ciduh. Nya geus kitu kakara ngajawab, Ki mugi salira aki ulah ngaraos salempang gitu tah. Ka jisim abdi. Margina teh kieu eta teh kieu. Waktos nawargi sedayana henteu nyekapannya rupina dipungkas dicekapeun duikeun ka dieu ieu carita Sunda. Maksud teh ieu dongeng Sunda dina judul Si Kulup kalangan kirik sabagian nu ka-50 hiji. Kalayan ieu dongeng Sunda teh didugikeun dina YouTube-nya wargi dina channel @Magina Mara. Tak kawargi sadaya bau istri pameget nu anom nu sepuhna di mana bae ayana. Wilujeng ngadangkeun wae ka sadayana. Sok sanaos ieu mangrupi dongengnya wargi.
tiasa kahibur manah kalayan kabingahan. Wargi sakali deui hatur nuhun ku paratosanana. Wilujeng paturai insyaallah si kulub bagian anu ka-52 enjing na waktos nu sami urang lajengkeun deui. Hatur nuhun ku paratosanana. Wilujeng paturai. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.